nyulik anak aing teh ditumpur ludeskeun si aku aing. Rek 100, rek 200 gerombolan ditumpur ludeskeun dibareum sepahkeun ku kami. Rek kumaha bae oge, wal aya nu bisa ngaganggu musik ngaguna si kakak ieu desa. Tungtung pamudana ngahiji. Pabriknya kamu bantu kak. Ulah nih ah. Iya ya baik tani perih. Baik senajan pribahasana aku du korea oge. Kerja kemana ari aa? Pantas puguh di arurang gus tidak bisa tatani. Cai gus pencemaran, kebon gus tidak bisa ditanin. Gus tuh mau jualin pisang. Amat tega nih kalian neng gawe di pabrik teh. Yo neng, sebenarnya namanya di bumi kaheman. Sorean kabupaten Bandung ieu teh loba pemuda-pemudi anu kreatif teh. Boga dina tani, boga dina kesenianna. Kan pemerintahanna we wadah keur ngembangkeunna. Lain teh aya wadah ari AA, pemerintah mah teh aya wadah tuh ka tembong, aya gedung kesenian nembe badag. Ngan cik abdi mah ieu teh kurang kesadaran ti masyarakatna keur kumaha ngajalankeun birokrasi ngelola eta fasilitas. Rek masyarakat nyaho tentang birokrasi kumaha canggihna naon di bebodo ku calo bebodo tenjo da kumaha neng atuh masyarakat leutik mah teu ka kekuatanna naon da kitu rek ieu nuturkeun we nya nya a lain wadah keur masyarakat kadon ekonomi perputaran ekonomi kaum elit jeung kaum swasta di Gorona ge ya. Naon mang Jang? Labuh di mana maneh eta? Mah dararasan mah teu labuh. Ruksak teh beungeut maneh mah. Ah. Ye. Geus ditu mah mang. Urang dikajak kerja sama ye. Kala kerja sama meureun. Heeh, naon wae ngaranna eta mah pokona mah ieu pin duiteun teh, butuh duit teu. Oh, kan tenan atuh mang saha jalma nu teu butuh duit. Bener. Urang dibare duit. Ieu duit kumaneh dipake naon tapi Itu kira-kira apa ngabutuh yang meli TV, mang? Mana mak? Ulah meli TV, ya. Acara TV, mah. Gus, nu bisa dipercaya. Iwal ki adan maghrib, nu bisa dipercaya, mah. Iya, daik duit. Ya, daik atuh, mang. Ya. Sanu teu daik. Kurang dipanjer, ya dibare duitnya. Tapi, aya syaratna. Naon tah? Maneh eureun tani tuluy gawe di urang. Daik teu? Ya. Ha, tong loba mikir. Daik teu? Bayang masuk lah. Iya panjerna. Isuk pak beberang seacan lohor ke orang di dagoan di imahnya. Siap siap mang sok. Tapek itu ngpek balanja naon lola. Namun kia wae mah aang mau habis satu uang atu ang. Wayahna kudu di teang jaman sok nganyokotan siltan ite. Kesel aing. Ku iya lalampahan. Ku iya dodo jaka lambur. Tani. Oh. Cai tercemar. Kebon leungitan. Kieu carana mencuri ka gerombolan ieu. Eks nehi nehi nehi. Ulah wara kitu atuh slur. Tong waka nudut mun can aya buktina. Terus tong waka ngahukum lamun pasana can jelas. Ari geus rek kusaha deui. Terus manehna datang ka lembur ieu. Naon maksudna? Ngahasut lembur ieu.
nepi ka nyulik. Ari lain boga niatan ngaruksak mah. Ah, rek gitu rek ieu. Rek ngaukir basa jeung sasra keur perlawanan. Angger we ari dibebasan ku duit mah sarwana nih. Heeh, eta lemahna bangsa aing teh. Gampang kapangaruh ku sabab babaliut jeung pangabutuh. Pokona lamun aing pangih jeung anu pangaruhan ku gerombolan pitaskeun ku aing beungeut lain beungeut beuheungna. Duh, tuh neng gelis bojo akang. Kamana neng teh? Gening akang hudang sare neng teu aya di gereun akang. Neng. Ih, tuh gening. Si neng teh teu aya di gereun akang geuning keur maraban domba. Luh, neng. Neng. Baheula eta domba teh laleutik keneh, neng. Geuning ari di paraban unggal poe diurus jerawatan mah ku urang ayeuna kanangna di ropea. Domana diurus dirawatan kagedean neng bisa meureunan dijual dipake sapopoe. Tuh neng. Itu buruan baheula mah bala buruan teh. Ayeuna ari dicacaran. Dicebor jukutna lalega jadi tegal. Bisa dipake ulin si Otong. Si Otong anu geus ayeuna geus badag bisa pipirikit di Kanjeng Baturna ingit ngadi neng. Ieu tihang neng. Tihang ieu anu tempat urang baheula sasenuan basa mimiti rumah tangga. Baheula mah ieu tihang teh ajeg nangtung gagah rongkah. Ayeuna geuning geus uduh neng geus bobo. Meureunan ieu nu ngaranna umur teh geus sagala dijemput. Tong boro tihang ayeuna manusia ge geuningan panyakit geus mulai sagala karasa geus kuatna bener geuningan. Jodoh pati bagja cilaka mah ukur Gusti ulinna. Lamun jodoh pati bagja cikopi eta mah neng kumaha panitia hayat mana kan ieu kopina teh ih tuh geuningan teh kaok kana teh diomongkeun ieu kopi neng tinggalikeun akang neng kadi ieu akang ngabelah dieu neng ari kopi baheula na teh ti urang teh singkatan Kopwe Opi. Lamun ceuk urang ngolanda mah eta teh mutiara hitam. Kunaon mutiara hitam? Da kandungan tina kopi teh loba zat yodium, zat vitamin-vitamina aya. Matak bangsa urang atawa oleh dibobodo geuning aya budak leutik. Unjang, ulah ngopi bisi beulet. Padahal mah eta kandungan kopi ulah cenah dihakan ku bangsa aing. Kuna rasa aing tepikeun ka ayeuna. Kadieu ngopi ari kopina eueuh. Aya ge bala-bala jibu rarawan. Eta teh kata-kata perlawanan, neng. Meh urang ngarasaan kopina nikmatna padahal eueuh. Baheula bangsa urang malah hese cape getir lara balang saketa keur melakeun kopi. Ayeuna mah geus nikmat, neng. Geus loba ayeuna di warung kopi di sisi jalan. Tapi anu jadi waasna teh, neng. Rasa kopina geus direka-reka. Ah, nyuna ge reka-reka sangkan ngabibita batur, sangkan batur kabita. Tapi tetep aya nu ngaranna kopi mah pahit, neng ngajan di kumaha-kumaha ge omat. Sampokeun akan ge teu nyaman wayang. Gara ringki aing mah, rakur gagal dipanen. Thank you.
Jir, cau ya, pohon eh. Olah bener. Ingat sekar itu teh. Mah iya, mah bener. Lumayan ya mah eh. Bawa Kak Ima. Naon ka dieu? Nih, aku hang jajan kos batur. Masih naon tingali? Pan geus nyaho tingali. Ieu kebon ge gararing. Dek naon di alana oh jualeuna. Balina ge ieu. Panen ku saha ge teu apa mah. Atuh ani, ani. Geus era. Bisi gadeng ku tetangga era gandeng. Tuang jajan. Duh, empura AA. Kok itu bisa meremaraban Adi, Gusti? Neng teh lapar, AA. Di kamar itu ayah songu. Terus itu ayah artus. Kenapa sorangan? Iya, oge. Pas si Umi angkat ke Arab, itu ayah dina mere artus. Selti si Umi oge. Tara nepika neng juga ama. Teng kumaha neng cuma ge di telepon oge kus pake seeng adon salah sambung wain kan doakeun we si emak di ditu sing bagja sing gera balik deui ka lembur amin atuaan ni ayang jajan si ganteng geus poho aing ni yeuh aya ge cau yeuh kamari kamari inget ka teh urut meuyeuh manggihna baruntas yeuh ge. Ya. Srepeh kan ning mah jajan nya teu boga duit. Panen ge ieu tingali. Naon nu dijualkeunna? Ah ieu cau tukeurkeun nya ka warung. Jeung beas meh bisa nyangu poe ayeuna. Aih. Mantul pisan eta mantap betul. Heuh juga teh yeuh tukeurkeun. Tah nyaung kudu aya 2 liter kitu kebisa ieu mah. Dari mana cawuna ngena amis di kebon. Yuk tukerkan kare di jalana, ini mah kerusum culik. Yuk kare di jalana. Neng. Naon AA? Ka ada yang mana ya culiknya, bebeja ka AA kayak koal di kita. Ih, nu AA itu mah. Mai. Ka ada nengnya. Duh, awah cawu-cawu aja. Cai ewe, cawu ewe. Tunggu kemana ya? Pel! Pel! Ayo naon yuk? Dihlah. Kedeng dihlah. Beli minuman sih ke pasar? Mabokanin yuk. Naon deh atuh. Beli pil. Pil naon? Film rame. Ari ni meja makan, ari kan kantong kosong, ari song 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 lampu, ari pu buah kebau, ari wok berowok. Ya Arjuna ya. Kumaha neng? Rame teh bi akang? Rame Kang, rame pisan. Dah, masya Allah rame. Lu atuh udah rame wae akang mah. Neng, akang angkat jalannya. Wah, angkat atau akang? Tosnya di biasa nanti, Neng. Thank you.
teh udah perawan cerik weh. Kenapa sih neng teh? Neng, kenapa nih? Aduh, ini kalah kabel kita tarik. Neng, jep, jep. Ini bisa kalah luar tetangga, aduh, ayo mah. Jep, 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 jep. Ari, iya budak ya. Ari, iya budak ya. Jep, iya jempe, iya. Kunaon. Jadi, kam. Apa itu? Pisan gitu cara nama. Terus kumaha deui ayeuna rencana maranehna? Jadi si bos depote nitah para gerombolan pikeun maehan para pupuhu lembur, ulama, ustad jeung masyarakat anu teu satuju kana parentah daun hejo lengkop. Wow, aduh, nikmat kia ya, oi kidung ini mah, tolong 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 tolong. Apa di gulung? Kusaha, ku gerombolan. Lu, ari mana? Sarua, urang ge di gulung. Di gulung, ku sebenernya di gulung na. Kutiluan. Lawan atuh siapa lawan? Pakai siun. Bisa gede siapa era lawan kayaknya? Siun, mang. Siun? Alah, kareket tiluan. Sok we lawan ku siapa tiluan mah? Kalau lawan kurangan. Gulung keduaan. Pengen atuh ayo. Kok mau kayaknya? Ayo.
apa, Mang? Si tenggelan. Goblok. Kuaing tumpur lo deskin kabe Gorombolan. Uruskan apa kumane? Siapa itu? Kalau puasa, kau teh. Terak teh. Kau aing papan ke markas-markas nah. Ten, udang ten. Itu siapa ten? Surat tanah bikin diberikan kepada gerombolan karena menang duit yang merek celah kepada gerombolan bikin ngaruksak ya lembur si para gerombolan ge nyulikan budak parawan di desa ini cinta maafin deh cing sabar guys baik kayak kutu teh orang bejakan iya mah tong diantep orang bejakan kakabeh warga nu di dia. Si Injang teh ulah diantep. Kudu dilaporkeun ka pihak berwajib. Cing sabarnya. Baik, geus mah geus. Gusti, Nabi Ruhus jelema gede dosa. Loba kesalahan. Taya daya, taya upaya. Raga sedaya kagungan salira tapi ingat aing teh keur berjuang semangat juang aing moal tumpur senajan kayaan kieu. Iya Inten, iya Inten. Lebih naik. Sing bisa nyahut mana neng? Kada sing bisa mehapekin diri. Kada ulah jadi pengkhianat kalau mau iya hidupnya. Tuturkan apakah cak si Karman? Manehna aya niat hade pikeun lembur ieu. Oma tulis. Apa? Thank you.
Ih, kunaon Neng? Lapar Ece, ini terus 2 hari temen dakan tua. Mana kebun ayah nuarusam. Terus ayahin tuh tiasa tatani. Terus ayah calon. Astagfirullah, sabarnya Neng. Terus ancerik deui. Aha, abi boga solusina. Solusina lucu. Ke. Yuh, acis kerneng. Ih, nah masihan artos. Ih, jeung meni seueur ari euceuk. Ih, aneh ih. Heueuh, isi oge aneh. Nganya ceuk mah bisa leuwih ti ieu. Nah, hati asa kitu. Ari euceuk ieu di mana ih? Hayang boga artos loba kieu mah gampang, Neng. Asa dek diculik weh. Ih, euceuk mah nya meni ato teh tadi rek diculik. Sajaba diculik nate menang artos. Terus Ece teh bakal dijual. Atuh ya Allah dijual nate nya ka Singapura. Ih si Ece mah ih wah gelo ih. Ih ai Ece teh jauh ieu Singapura teh. Wah, jauh kitu. Jauh, jauh, jauh pisan Ece kudu naik pesawat. Ih komo kitu atuh beki atuh ketenya Ece teh naik pesawat terus Ece teh bakal ngapung, kete bakal kaluhut. Eh Neng, lu angkeunya cing engal-engal Ece teh dijual ka Singapura. Jadi Ece teh bisa naik pesawat. Kamu misalkan Ece geus naik pesawat teh nya kete Ece teh bakal dada-dada ka Neng teh. Terus kamu geus di luhur mah nya kete ka Cirisi mah teh keun nyeun sebelah. Ih si Ece mah ih ai Ece kunaon. Iya teh ulah saha? Kudu ditalung ti kelalaunan. Ayana ka markas Gorombolan, sugan aya hasil tani anu urang. Nya geus, hayu. Lapor bos. Warga di loba jawarana. Loba oge nu jaga tarungna. Mun urang ngalawan Kutanaga pasti mayah ngalawan. Aya bahan markasnya diacak-acak jeung diduruk. Kumaha ieu, Den? Gampang atuh ayeuna mah. Make aturan we ayeuna mah. Si Injang jeung si Ici maneh bulusukan ka lembur, hasut kabeh urang lembur. Tuh, itu bos. Itu jawara itu anu tarung jeung urang gerakanna hese katebak. Tapi guruna geus paeh ku urang. Kusabab geus lemah tenagana. Bos, kudu dieksekusi ku urang. Mantap. Tuh kudu hese capek anu. Guruna ieu geus nepi hasil tanen ka warga-warga ain. Ngadon ditimbun di Gorombolan. Ieu hak ain, hak warga ain. Cenah paeh ku dulurna sorangan. Urang ngajeun fitnah bahwa hasil tani anu ku tani di ka urang keun teh cenah dipaokan ku si Karma. Ici, muhun Aden. Bejakeun ka urang lembur. Hasil tani nu dipanen ku maranehna aya di imah si jawara itu. Si Karman, Bos. Yang. Mana surat tanah teh? Oh, ku Bos. Bojay, Bos. Jadi sia-sianya nyokotan eta hasil tatanen patani. Hah? Ayeuna kene sia ku aing ditumpul ludeskeun sia. Lain.
aing Karman, aing cikene geus nyokotan hasil tani warga aing. Aing Karman asli lembur ieu. Ieu tatani hasil panen menang nyokot di markas gorombolan. Markas gorombolan? Di mana eta teh? Di wilahan Langkob. Kabeh hasil tatanen aya di ditu. Tuluy, aya naon deui di ditu? Jeung kabeh barudak parawan nu dicalulikan. Kabeh disekap di markas gorombolan. Hah? Jeung barudak parawan? Nya. Anak aing boa aya di ditu nya. Nya. Hei. Apa ya nih? Gitu rek nyokot gerombolan. Nah, ya naon gitu? Rek nyokot hasil tani aing di parau kumanehna lah. Ih, hasil tani mah lain ku gerombolan ye. Lain ku gerombolannya, terus ku saha? Salama ye, hayang nyaho teu larane. Ku saha? Sok ngomong. Ku Komandan Karman. Ku si Karman. Heeh, nyaho teu. Mun marane tepat saya nanya, jika ayeuna ka imahna. Da benar sarita teh ku si Karman. Urang ningali di imahna loba karung anu ditimpun. Nya meureun rek dijual ka pasar. Hebeung harus sorangan. Gobloknya. Heeh, goblok sia mah. Ieu goblok na bae. Yuk ah. Goblok, aing ngalampahan nepi ka kieu. Gas kieu aya mah jeep. Urang laporan ka warga-warga. Urang ngabring ka imahna. Urang serang we ayeuna mah. Ya. Geus sae urang duruk si Karman teh. Perkara obor, minyak jeung sajabana geus disadiakeun ku kami nya. Ayeuna mah tugas maraneh doan ngaduruk si Karman. Kenaon si Karman mah hirup oge da ngarugikeun ieu. Si Karman mah aya geus jadi pengkhianat, geus ngarugikeun bangsa urang sorangan. Naon so? Hasil tani maraneh eueuh kan. Capek gawe teu kapake. Bener teu? Geus we ayeuna mah cuang duruk si Karman. Satuju? Satuju. Satuju. Ayo. Ayo. Terbaik siap, kalian ya. Ayo. Ayo, kada aku. Thank you.
sia-sia ku aing. Tak. Bawa. Jen pitah. Cenah digulung keluarga. Ah, itu nao? Hah? Itu nao? Mana? Itu nao? Iya. Iya teh. Burung hantu, pilih minat, sok mangga. Mana manu? Mana? Kan burung hantu ngerana ge. Sabar aja itu. Ya, abu mah terlangkung, abu mah nyungkeun. Oh, 100 lah, itu nao? Parabna nao? Parabna, ukur getih lah. Getih nao itu? Getih mah, getih nao, nae sok. Getih ringit mangga. Iya, kena raun, iya di dia, batur mah di dia, di dari itu. Kena raun sih. Itu batur mah deka duruk si Karman, iya hayu ngilu, orang duruk, nges ngehalangan karena usaha orang balanya. Batur si dari itu KB, hayu. Iya, kena konsumsi obor nges sadia di itu, hayu ngilu. Hayu, hayu, hayu buruk ngilu. Hayu buruk, emang gitu teksnya? Nges baik kok aing ah. Hei, hayu. Aing kerusaha hati ngeganggu. Neng. Iya. Aing nate panen teh, asam pergi ngurangan waris ya neng. Biasanya teh sok panen teh sok aya leuwih na gitu. Eta mah kurang wae. Ngadana anu nombokan eta mah. Nah, heeh. Ya teduka gitu terang. Biasana mah age mun aya leuwih na mah kan engge sok masihan jang jajan teh. Neng ieu jang jajan es bumbon bisa teduwih na. Eta mah da atuh neng keur kieu mah da kumaha. Kumaha atuh ang, keun neng muat tiasa jajan. Teduka neng teh kumaha. Dia dari naon cacing di dia. Hayo orangnya orang juruk si Karman. Si Karman itu jadi pengkhianat karena lembur orang. Bener bisa. Aina mana yang senyangan duit, tapi bisa ngajak jajananan. Eta gara-gara si Karman. Mana yang saya ngajual hasil tani kan? Orangnya si Karman itu ngeski. Heeh, ada pengkhianat si Karman mah alus dah harut goreng di tukang. Hayo ngilu. Bener, pokoknya aku udah percaya dengan orang hayo burukin. Sok deh lah. Neng, tungguannya di dia, jagaan bumi di dia. Al itu memastikan lah si Karman itu benar atau enggak. Tungguan di dia nya. Ya. Assalamualaikum. Salam. Dulur-dulur, tinggal itu ke harap. Jalan manuk orang kita yang ke saya harap. Cekedeng di orang duruk. Duruk! Ya, si Karman pengkhianat ya. Kuma saria dek dikumakan, oge. Sugan kudu diduk siapa poai. Kela, lebar bajuna orang jual. Sok, duruk. Duruk, kuaing. Salah. Aing salah ki aing nu salah. Sia nu ngita salah ki aing. Thank you.
ganggu Gagang. Ternyata genting kia jadina. Dekat bukan sapat. Ku aneh aja. Di sapi ku pati. Padahal mah Akang. Akang mending sarang neng. Lelayan Akang. Lelayan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sampurasun. Saha sampean? Dewi Inten Nawang Mulan. Tek balas dendam anjir. Hutang nyawa dibayar nyawa, hutang pati dibayar pati, hutang wirang dibayar wirang. Gara-gara sia masyarakat aing, lembur aing, geus krisis multidimensi. Ekosistem diajak-ajak. Kastabilan ekonomi jeung alam kusia dibuburan. Sok sia ayana singkil jeung aing. Kaluarkeun budakeun kabeh pangabisa sia, pangarti sia ka aing. Teangan kulit aing ipis, tulang aing urang jeung daging aing. Tega Lara. Tega. Tega Pati. Tega.